إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني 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 سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية والرتبة العالية وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم القيامة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والساكرين والحمد لله رب tukang sona ayahnya tukang son punten robah setelanana treble efek eho bas payan nabe middle nabe middle bae jeung toa walena ya brang-brang brong ya middle baik kak jeung doang tua baik eta yakin eta ngagereng efek tah efek luar efek dalam payan kak kulage mantan operator kak payan kak kieu bae jelas jelas teu launa letikeun kak launa katukang kakuping jelas tong make lo kayaknya di payan me tos ulah diome-ome ka ampura kak para kiai para ajengan guru urang kersana Abah Haji Nahrawi sadayana para kiai nu hadir dina ieu tempat hapunten teu disebutan namina sadayana di aku guru pribados mugia sadayana ku Allah dipaparinan istiqomah
Bapak Lurah alhamdulillah nu tadi tos ngumpulkeun yatim mugia Allah masih ada sehat. Bapak-bapak ibu-ibu berikut masyarakat anu geus pohara sodakoh sakieu poharana dalam rangka bunga ku kalahiran Kangjeng Nabi. Mudah-mudahan sadayana jadi kiparat pikeun ngahapusan dosa urang kabehan. Puji syukur urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat jeung salam mugia salilana dicurah limpahkeun kanggo junjungan alam Kangjeng Nabi besar Muhammad. Allah nu hirup hayang susah roh. Jamun mahimai tajaro hayang pamajikan opat rohnya. Jalan-jalan ka Parung Panjang, jalana abrug-abrugan, jaro Karang Tengah, kuru lain kurang barang hakan, tapi hayang nyandung temahi ka pamajikan. Di dunia makabeh ge hayang genah, dahal tinggal duit tinggal ngodok, hees tinggal rep, paeh ka surga hayang kabeh gitu. Tapi itu mustahil kawan. Masalahnya ini dunia bukan surga. Jangan tak kodok deh. Cicing ngeureuy ya bae ngeureuy ya. Pokona mah abdi mah palurah hapunten nya. Najan abdi nembean ka dieu. Mustahil kudu poho sebab jalana ieu di alpa jalan dieu mah. Atuh cokor kumaneh nu ngarusak nyalahkeun lurah. Buku duitna ge dipake kopdes. Cicing. Nyaneng sia. Dak ai ieu hadir tanggepung bedul nya. Kuat sesentak ka kiai. Ngeceng asal hirup beceng. Kabeh ge hirup mah hayang genah. Jeung sasaha ge sarua, nu beda. Matakan sok nyelek dita kana hulu angen. Mun aya bikang sok kabanding-banding salaki manehna jeung nu batu. Ingat bos, semua orang sama, hidupnya tidak baik-baik saja. Jangan pernah bandingkan suamimu dengan suami yang lain. Karena walaupun kita hidup di bumi yang sama, tapi dengan takdir yang berbeda. Kabeh pasangka-sangka. Ngencik ulama al-insan abdul ihsan. Jalema mah pasti aluk nurut kanu bager. Oke, can nyambung jeung mulut ini can cicing bela. Kula kendengan selah ya. Eta kotok jago lamun nek ngadu, tidak langsung sarang. Jang-jangna sisiripi. Oke, neangan selah lah, neangan selah ya. Abdi rek nanya ka ibu-ibu, mending keneh boga salaki bager tapi goreng apa kasep medit? Cangke boga salaki medit mah asal dibawa ngabesan paraban tolak angin jeung peromah. Dunia mah la tastagribuku al-akbar madum tafi hadhihi dar li annaha ma abrozat illa ma huwa mustahiq wasbiha wa wajibu naktiha. Ulah aneh, dunia mah emang kawas kieu dunia mah. Matakan man kana mahasinuhu masawiyah fakaifa la takunu masawihi masawiyah. Di dunia mah ulah aneh, ulah nu goreng, nu bagus na bae ge piomongkeun.
kula menang ngondang ka dieu jauh ti Gajrung. Anger bae kula naik mah ibu-ibu geus burilak bae kana beuteum. Ya mah bajuna buka leutikan hamburak dia ieu. Cangkel ya. Bu. Kabeh ge pasangka lawan kita bukan manusia. Lawan kita adalah takdir kita. Terima apa adanya. Takdir bagaikan air yang mengalir. Jangan dilawan, ikuti kawan. Manusia hanya punya harapan, takdir yang punya kenyataan. Ada kalanya kita ditakdirkan hanya untuk mencintai, tapi tidak untuk memiliki. Can ngerti. Coba ngacung. Aya nu hatena keur nyeri. Bedak eta. Komo lamun kana ge beja, popotongan kawin deui bedulnya. Lieur ka popotongan mah teu urang ubon rek raka. Ada yang hatinya sedang tersakiti. Ada yang sedang teraniaya. Perih, sedih. Punten. Komo lamun urang hirup di lembur jadi leuletikna. Lihat dengan ragap teu aya. Anak geus 5, saimah keneh jeung mitoha. Abdi mah pajaro emut ka ibu abdi. Sing dicangkeun bae di kuburna. Ai anak ku ngabadeg pan 16. Iya tuh kumaha aing bae. Deun saham henteu. Eta sok ka kuping bae ta pajaro. Ceng, sing sugih aceng mah, sing beunghar jaga. Sing loba duit. Kunaon kitu mah deuleu emak. Ngaranna ge hirup pang susahna pang balangsakna. Majar maneh lebaran kumpul dulur. Nu balangsak mah biingkeun lagi di dapur. Ya. Ngagorengan semur, nyot uli, ngumbahan. Tuh, dulur nu sugih mah dihareup, haha makanan nastar. Nah. Hajumun hajat. Nu susah mah cenah ngejo di dapur. Dulur nu beunghar mah make saragam selfie bari barang hakan. Malah cenah air masak kieu. Gusti teu teuingeun. Dulur hajat aing pangcapena ti mulai nyebarkeun surat ondang. Sampai ngejo tilu peuting hareudang. Beres hajat, borok ku diberes sadeka, duit 1 juta. Pugu aing dipitah cenah malingan orang gerhaja. Cicing. Ieu bahasa siloka. Bahwa orang kadang sok mangihkeun nyeri kumaha bae ta rupana mah. Aing cenah dipentang ongkop tapi KTP beunang henteu aing. Siloka eta mah siloka. Benar? Kabaso mah ngajak aing minta paket ka aing kawin jeung dongdongan. Siloka eta mah siloka. Dipotoan beti kabupaten jalan dibangun henteu. Cicing. Ieu musibah kabehan. Tugas kiai mah ngarapihkeun. Ulah masehakeun. Bener. Jaro indung masyarakat anak atau anak loba. Nu bibir bikangeun. Nu maido, bener. Bukti nama reka rumah sakit minta tanda tangan jaro misal. Tapi kadang-kadang goreng bae ro. Atuh ngaran lagi bukan sadek ngalon jaro. Tungan lagi indung anak menyelangkeun aya, nu musingkeun aya, nu ngabeakeun aya. Lebat tewak polisi mah indung anu nebus mah. Ya dengekeun. Horeng eta nu mangih ka nyeri, ka peurih, lain urang bae. Komo eta jaro jaman kiwari, uyuhan teh edan bae aing heh. Duit satahun 215 sampai 300 juta. Tek mengek tidinya. Benar. Atuh heuh.
PBB pajak masyarakat kadang-kadang nomolkan jar. Nyeri kabeh urang boga masalah, termasuk Haji Asep ngomong doang. Seri-seri koneng. Nek tilu pocing aing roh kebalik. Tadi mangawea amajikan cikula rek balik. Uker men setan kebalik. Gagal kak. Jangan guru, hentikan. Dengarkan, berarti kabeh ieu ngalaman manggih ka nyeri di dunia, benar? Matakan ai boga ka nyeri coba keluar lempah ulah di imah bae. Daripada urang doang nu nyeri. Mungkin aral da kana sulah, doang nu gering, ulah sok di imah bae, ngabengkeun hulu make bendera. Ai boga keur gering, coba ka rumah sakit, ulin da ulin. Urang doang apa anu leuwih ti urang kitu. Ieu makarak dibere gering kitu bae geus aral ka pangeran. Pokon pae henteu ai. Pangeran mah bager, gering ieu urang, cageurna mang tahun-tahun. Geringna paling sabulan 2 bulan, bener? Geus ngeuweuhkeun teh kana pamere pangeran. Geus ngeuweuhkeun teh kana pangeran. Matakan ya dengekeun. Nu manggih ka nyeri, manggih ka pusing, manggih ka kusah, manggih ka sedih. Manusiawi, da lain urang doang, deung-deungeun ge sarua. Ngeun ulah katutuluyan, khawatir bisi nyalahkeun pangeran. Tah. Katakan jangan mengeluh. Mengeluh tidak akan memperbaiki keadaan. Justru mengeluh hanya akan membuat hati kamu semakin tertekan. Anjay. Ya. Lantaran ayo. Benar. Pan ieu tuh judulnya meneladani akhlak Rasul untuk kehidupan bermasyarakat, benar? Tangke lebah mana bae digegelna urang. Murukana meureun nu sedih, perih, luka urang doang. Urang mah wajar, aya nu ngalunjak, aya nu nyeri. Atuh jalma leutik ieu ra. Kasar. Doakan ya 2 bulan deui beja nama. Ihampura kasadayana. Para kiai ge punten. Para kiai nu tok magahan ngaos. Loba ka peurih nya. Kiai pakai itu cowok. Padahal namanya jakula ge temesen koski. Padahal mah meureun di Karang Tengah mah model kieu nya. Geus ieu ganeng ya. Ya, kupingin. Makana ka para kiai, ka para dewan guru komo di akhir zaman urang nyieun kobong mah kuat ngajual pepelik anaknya, beli bilik, beli palupuh, geus jadi kobong dieusi ku soang. Komo eta guru ejah-ejahan hampura apanya abdi mah taklim jeung angkat topi ka guru ngejah anu gede ganjaran mah. Tama guru kitab dorolog be atuh tinggal ngabejaan mubtada khobar teu nyaho aksara. Ieu jalma pageuh bolong teu nyaho alif teu nyaho be teu nyaho teh tarahal. Matakan aya bahasa kieu innallaha la yuridul azaba ala ahlil ardi iklan nama iklan panitia punten nyuwunkeun janet ya. Kalau kata orang Betawi mah aku sebenarnya sedang tidak baik-baik saja. Eta mah batu kobo bu
innallaha la yuridul azaba ala ahlil ardi fasami'a ta'limal muallimis sibyana al hikmata tuh fasarafa zalika anhum. Ketika Allah rek nulunkeun balai ka penduduk bumi ja masyarakat aku piomongeun bubuh nu deket ka masjid ge imahna ka masjid amat saminggu sakali besok najis namanya piomongeun jalma teh piomongeun ka pasar perdana mah bari gagarek ngokan datang da masjid mah dilewatan aya ka masjid iluki. Iya, ku Allah rek diturunkan balai. Sebab geus loba kanu maksiat daripada kanu taat, bener. Palurah, hampura. Coba dideteksi eta, bisi aya masyarakat nu judi online. Lebah masyarakat didata teu meunang bantuan horeng kadeteksi keluargana aya nu main judi online ngaganggu dia ada bantuan di pamarentah batakan lamun emak biasa menang bantuan henteu pariksa bisi kokon anak maju di online tewa kadenge tah kadang-kadang Allah rek nurunkeun balai ka hiji masyarakat ku sebab loba nu maksiat tapi ayah keneh nu ngemagahan ngejah budak kaletik mim jabar mah teh jabar tadal ieu jare di alif jabar a mata dia di jabar bape jabar ta sin ieu jare si alif jabar a bewau paseu buta jabar ta bapak sia buta babun pantau jidarun tembok dorot dotun motor butut aya keneh nu magahan aksara Quran ngejah ka budak laletik maka ku Allah dipindahkeun anu balai rek diturunkeun dengan kasih sayang Allah terjadi diturunkeun. Jadi nu nyalametkeun lembur mah lain nu kararieu. Nu kararieu mah ieu mah Ustad Pam. Aya ngolol cai dibayar. Ih bener aing mah. Ya tuh mending jujur ya mah daripada nyanyi belakok samidin. Iya tuh kulama kainra kulama dibere atau ditari mah jadi bare mah ngendong aing mah. Jadi hampura makana eta punten eta nu ngajar ngejah Allah. Kadang-kadang mah anak geus 5 saimah keneh jeung mitoha haju ngejahnya sedengkeun pan magahan ngaji ngejah teh insyaallah nu ieu ngaji nu itu lompatan haju pan gelas mitoha pareupeus ka ticak bubar nu ngaji beak digoblok-goblok ustaz tu mitoha nu paling pinajiseun eta aya anak jelema geus nek hatam Quran teu nyaho indung bapana saha sebab tuh masrahkeun teh eta kan si malakama ka guru ngaji di borok kumere di aing makana sing sobar padahal mah dengekeun nu kudu dimuliakeun mah eta nu kieu mana beres mabur ka di moal lamun eueun ngondang mah jaro cobang kita mun lebaran atuh teu unggal poe jaro satahun sakali ro kumaha bae eta jual laut tak kumaha bae ro eta ta guru-guru ngejah nya nu teu meunang anu coba diperhatikeun insyaallah nya aing nyalon presiden henteu deui lah aing eta hapunten kasadayana atuh kula ge sarua mun magahan ngaji di lembur pada eta masyarakat lain ilu ngaji doang kadang-kadang ilu ngarokok deui kan aing bangsat doang pada eta si malakama bener kabeh ge boga ka nyeri boga ka pusing boga ka riuh kukula rek dicacahkeun Kangjeng Nabi supaya aya ubar hate
Abdi dong panjang kene ieu umur no. Abdi tos 42 tahun bah. Can kabita kenapa ya? Alhamdulillah. Sebab ieu kiai pararahe bae ro. Guru urang Ki Haji Asep Mubarok sing dicangkeun di kuburna mah. Anu geger di lembur mah Asep Dimyati. Kajupan rencangan di Bogor maot penceramah. Nu tilok mangipah mah ente jarang. Asana saumur kieu abdi can pernah nyalatan RT pae can pernah. Boga ilmunan buat si eta. Oh ya. Ya kupingkeun. Matakan ieu urang dicacahkeun Kangjeng Nabi lemah dia. Urang mah wajar aya nu ngahina, aya nu ngalunjak, aya nu ngagoreng. Urang mah jalma leutik ieu. Biasana kanu leutik masok mahiannya. Jawara geta asal kanu sieun we, boh karang. Ai kanu lawana mah ngededog. Terus masuk ke nyawaraan, kajenting tetenak di kadek ya bohong. Ai gelepok deui mah golok, geuleuh dia heh. Mun mah kugang tangga jawara. Jawara ge dicak tahi kotok mah jengkek dia. Kurang mah wajar aya nu ngalunjak ngahina jalma leutik ieu jangan tapi tenggangan benar. Kanjeng Rasulullah Muhammad darajat pangluhurna jeung Allah pangdeuketna ngadoa pang diijabahna tapi kan nyeri kapusing kaperih leuwih daripada urang. Oh makana kitu ai geuning kula di bae ka rumah sakit. Urang maka pengperuman doang can kureweseun batur mah pengkor. Ieu urang nyajakeun ka sedih lamun cacahan sorangan memang Gusti aku paling teraniaya. Bikang biasana kieu mun curhat ya. Seakan-akan menjadi korban padahal dia pelaku utama. Aing cenah dikorawat ku salaki. Pukul salaki teh heula ditaplok ku sambal ku beungeut sia. Ya usah nguna. Ya. Urang mah wajar. Jalma leutik ya. Lasok nyepelekeun kanu leutik, eueuh bedana cilok dirojok make gantarna. Ulah sok nyepelekeun leutik, janu gede ge leutik kaula. Jatuh leutik dijabakeun moal gede dia. Emang kula ngajuru langsung segede kieu. Henteu lah, bagoy. Lamun aing ngajuru segede kieu atuh meureun longsornya. Kanjeng Nabi panggagahna, pangmulyana, pangijabahna doa, pangcaketna jeung Allah, curhat naon ge ka Allah. Ku Allah dijawab. Tapi teu eureun ka nyeri, teu eureun ka peurih. Matakan ieu tasliyah obar hate anu tergelisah sebagai pelipur lara. Mana buktina Kanjeng Nabi kapeurih leuwih daripada urang. Jangan guru, hentikan guru. Tapi eta lu maling kotok sok bisa cilok nyawaranya. Kudu diguruan tadak. Ieu mah kokok bae. Kupingkeun. Bo. Kiai ayeuna mah nu ngaos ceramah di Muludan kantun ngeunahna. Datang ka dieu teh lain pada dikunci kieu, atuh dionang diteangkeun ku iringan Hendra. Satahun keneh. Kula ge mewean poho. Lain eta bae butuh. Dongkap dijemput alabatan Prabowo ya dugi ka dieu diangsuhan ieu teh sakula ieu geus anggur bae nya lemurna ge di jero dunianya
Tapi hampura Pak Jarwo ieu. Lamun datang ka dia usum hujan. Asana mobil kula datang ke jabatan gede doang. Bedak awas aing dek lembang kalam mahsar jeung aing. Tapi eta Pak Jarwo luar biasa urang Karang Tengah. Aya anggur. Baheula mah nu makan anggur lembangna ge mundur kana. Ieu mah lain nya, ieu mah anggur merah, minantung anggur mitoha marah. Masyaallah. Nu ayeuna mah di pasihan rokok geus teu kabales belah jasa Kahendra dan kawan-kawan. Kangjeng Rasul mah bujang ku di kieu-kieu. Dan eta Rasul dakwah ka mana aya undangan heula. Bujang ku di papang dina kitab Sirah Ibnu Hisham dijelaskan waktu Kangjeng Nabi nah coba kamu aja kotak aja ulah di ending gak heneng tak kotak ya doang kula ngabejaan tak keborono cenah aing pelakuna oplok kunaon cenah eta bereuna atuh teu nyaho nya aing keur kieu tumbe mundur. Oh Kangjeng Rasul babujeng ku di momolekos kieu ketika Rasul di Mekah berangkat ka Taif bade dakwah ngajak jalma supaya iman la ilaha illallah sambil mencari suaka perlindungan mengetuk pintu tokoh-tokoh masyarakat dari golongan Bani Sakif yang ada di Taif. Ternyata bukan pintu yang dibuka melainkan ejekan dan hinaan kepada baginda ketika Rasul dongkap ke tokoh masyarakat. Eta lain mah ditampi Pak dihina. Rasul dongkap ngaku utusan Allah ngajak ngimankeun ka Allah. Naon bahasa nu kaluar ti tangkurak tokoh masyarakat Bani Sakif di antarana tangkurak Abdul Yalil, Habib, Mas'ud bin Amr nyarios kieu. Ma wajadallahu ahadan yursiluhu gueroka. Kumaneh ngaku utusan Allah piraku jalma kos kieu utusan pangeran. Eueuh deui jalema kitu dak nu enah. Pan eta ngomong gitu ku hate goreng katakan lamun hate goreng sungut ge moal bener ngomongna hewa kata tangga aju tatangga beli kulkas kulkas kita menang ngiridit 2 tahunan bener ku hewa kajar tama jaro gedak tama santunan hayang di video ria ih tolol mending kene ria mere rok daripada ikhlas ke mere. Suhut dan dijaga, jaga mulut. Jangankan manusia, ikan pun kalau tidak bisa jaga mulut mati dipancing kawan. Kunaon lauk paeh diusep karena nggak bisa jaga mulut. Ayo usep calangat, bener lah. Hampura, tetangga beheungna make korong. Moal jauh tamadak cenah boga tuyul second goreng bae satahun jadi jarok mobil ganti korupsi uku batur ngajual pakaian turunan babaturan kula memang jadi jarok belian pakaian geus jadi jarok ngajualan pakaian didoakeun poin si hirup ya abis karunya beda pojaro-jaro aina, karunya beda mil gaji pan 2,5 juta. Atuh uyuhan batur boga daging uyuhan. Aja panjang mah, lamun ka tempat ceramah, teu nyumbang cai-cai acan. Atuh izin banget. Nah, rohnya sing sugih roh. Masyaallah. Bu. Kangjeng Rasul bahasana kitu. Diledek, di jalan gitu. Doang dia misalnya masyarakat musyawarah murudan 1 tahun kene ngadatangan kula. Ai pajah nu teu ilu mah yo kagajrung. Nah,
Satahun kene jika nama ieu mah kiai na geus sokna Indosiar. Pasna waktuna keung-keung we aing doang teu palin. Cik masyarakat teh anu teu setuju. Bagoy. Oh menang jauh-jauh setahun kene model kieu. Dah atuh nu bener neangan penceramah oh di jelema kitu. Misal. Oh, enak rabi mah enak. Teh hampura. Kan banget ge mah teu cocok jadi kiai sebenarnya mah. Ih ngalawak tolol sia. Udah aku banget lawak nu kieu. Sakieu banget aing serem dong kuburan anyar. Nah tadi mah nu ngajemput endah. Kamari mah nu ngajemput di Parapatan. Aing datang lain masa salamat. Wak nanya heula bari tungtung curug na kieu ka banget kiai lain. Allah. Kan biasana aing mau balik mah make udangnya supaya cirian make sorban aing kurang mah dirarasa mun aing make udang bangun beungeut robah moal ku udang lamun kula make udang ya bagoy mun doang hileung cengkeh gede ka hulu makanya hampura kesepuhannya hampura katakan abdi eta lamun di tempat ceramah mangih anu kira-kira pikeheuleuh teu bisa marah atuh inget ka Rasul kurang kumaha di jamunya Rasul mah kurang ngomong lagi di jelema lain eta deui bae rok eta tokoh masyarakatna ngahasut masyarakat pan masyarakat ngan ku kokolot nurut si kokolot hedok si kokolot berem atuh berem eta kokolot lembur toib ngagojok-gojok masyarakat nah mun isuk aya nu ngaku Muhammad urang Mekah ulah kudu ditanya geura dipapak jeung batu bae timbugan inget baheula kolot kula di dia tuh kami ceramah ka leuweung ka huma ka gunung ka reuma mun tengah peuting di leuweung gerotan aya jelema entrang-entrang megat mobil ulah diuluk salaman geura dipapak jeung kampak bae eta kitu geura dipapak jeung batu bae bener Rasul dongkap bujang kudu di nu kieu borok disadiangkeun panggung dangdut BL borok iya tuh atuh biar aku tanya anu kitu iya lain nonton goblok atuh biar aku nu kitu teh nyaho ih atuh lain gaul atuh bodoh mau jadi kiai na mobil kula aya tipe jeung subwoofer kira aku mentang-mentang aing ustad ada nu jeung komat bagoy atuh aing salat deui bener sama kabina-bina hirup hei bu hampurannya kiai narnak kieu ieu mah hampura aku ulah nyalahkeun kula salahkeun panitia kudu jalema kerak cager di Honda uyuhan ngiblat bae aing ngomong ieu adat doang hatena mah Hello Kitty. Ingat, orang yang mulutnya kasar itu jauh lebih jujur ketimbang orang yang mulutnya halus tapi bermuka dua. Baik mati lok haren kan ngomong lemes mah. Buluhan, belehem, punten, someah, ujung nanginjam duit tilok mayar. Ya, terus. Kangjeng Rasul dongkap ka Thaif. ورموه بالحجارة حتى قضبت بالدماء نعلاه ثم عاد صلى الله عليه وسلم إلى مكة حزينا فسأله ملك الجبال في إهلاك أهلها ذوي العصبية فقال إني أرجو
ayyukhrijallahu min aslabihim mayyatawalla. Dina sawareh riwayat mah bahasana faqala inni arju ayyukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdah wa la yusyriku bihi syai'ah. Ieu ringkes nama Bu. Ieu mah cacah Nabi Muhammad nya. Yang kumaha nurutan ahlak Nabi, tadi banyakan ahlak Nabi mah. Dan meureun ditih-tihna tina bab kanyeri heula. Orang nu nyeri lain urang bae mah. Ya. Komo eta. Di kami mah ya ustaz setengah badan sagala. Sing sarugi, Yai sing sarugi. Kedua maksudnya ustaz karak oleng-oleng teh, karak kawin sakahun gitu nya, bujina cantimu teh ya, atau kalaman kumpula ya, dengan kula kabayang, kieu. Tantang hajat ya kurang ngadeukeutan, hanya dipakai MC ya. Terus, aing tadi dipakai, aduh. Jadi tukang jampe, telaku deh. Nyilan cai benggal pe, Allah numali bedulnya. Sakaina datang orang Jakarta, minta cai anak negeri, bilang saminggu, paeh. Aduh, makanya ayeuna nama lah, sok. Ilok teh aya nama aya tamu, aya boga angsehan, teu boga tu saya aya akan awu puasa paeh kuburkeun cuma. Dia pernah ayah tamu di Bekasi, pakai gimana ya toko biar rame, belum udah dibikin rumit dah, hidup jangan dibikin rumit, yang rumit itu makan bubur pakai sumpit wah. Ya kupingkan Rasul datang ke Toib, atuh bener masyarakat menang ngomongan kokolot iyo. Atau eor mah waromauhu rame-rame di baledogan Rasulullah bil hijarati make batu blang-blang kebayang roknya kayak garek nanya pernah orang dia ngondang Bumali ceramahna teu rame teu kaharti jengkel di baledogan make cangkang atuh pernah paralik doang atuh mager ka ujina yang pasti nama amplop dibikin baik lain lain udah nonton banget ayah ya ini timpungan arek nganya jalayana lain mungkin dihuru dia kuaing roi paingan kula tadi angkat jadi rasul jadi adat ieu nya hadina kieu para kiai para kesemua hapunten rasul adam nyeri ge urang teu sanyeri nu kaalaman ku Rasul Allah nu datang ka dibadogan Allah ya Allah nu datang ka ditimbukan Allah paling ge mabur atuh naon teh kaangeus Allah warabauhu bil hijarah di baledogan rame-rame hatta khutibat bid-dima'i na'lah. Tuh, kayaknya sih kalian. Ada main nyebok kotok ya bangsa tuang. Hatta kotok-kotok belak yang digali. Terus tak, dia mau ngomong lain air, lembut untuk kain. Duh, hampir arahnya. Karena kemang ya dah, aing kei doang kia ya. Allah rak, model kia mah, Allah dah keranjang kuning rak. Hatta khutibat. Saya tak menyesuaikan. Hatta khutibat bid-dima'i na'lah. Mulai Nabi Muhammad ginyur manggu hayang tegablek tangkalna maledogan manggu batur kena hentok
genyur bae hatta khudibat bidima ina'lah sampai nabi getihan bacocoran roh di baledogan mun urang mah mun urang ya cenah nabi boga doa pan mustajabna lain mun aing ya misal ting keluar ya aku akai langsung kuai boboiboy api ih keprok ya doang nu latihan kelin ayo ngajak gelut agok ya satu urta mun urang Kangjeng Nabi henteu mentang-mentang doa mustajab ting keluar atuh aing mah ieu lain perang dakwah eta di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung aing nyemah teu diterima balik atuh balik dah mun aing lain atuh jeung aing eta nanya ngegel-ngegel ceuli doang miktisen baheula atuh cenah ahli kelit bohong datang kada derna masih ling korawat ada nu kagegel bae dengarkan fasa'alahu malakul jibal fi ihlaki ahliha gawil asobiyah ka Mekah can datang ka Mekah pendak jeung malaikat tuh Nabi Muhammad mau jadi malaikat mana mah dielep japat bilang banyak cokor rek molor aya ngusep dia aja ku kuntilanak malaikat nawarkeun diri ka junjunan Rasulullah cik malaikat Muhammad kaula mah teu tega jeung teu tarima anjeun kakasih Allah dikikieu ku urang Thaif nabi-nabina si urang baik teu mahkul matuh geus mabur ulah kudu dibaledogan Muhammad izinan kula diangkat ku itu gunung 2 itu maksudnya hubungannya naon iya iku masih kiai non abdi salah gitu ngomong pagi riwayat bener aing mah menang gerak kita nih 2 gunung iya maksudnya kumaha maksudnya ada macam kepikiran ya gunung 2 maksudnya oh astagfirullah aduh gedang maksudnya alhamdulillahnya maksudnya kepikirannya rasanya otak sempak atau deh kumaha kepikiran dirinya cacahan ge malaikat teh bela nabi kunan pelecus belakop samidin ganti lah ayo bagus aslinya bagus gambarna Gareng gunung 2 ya cicing bener terus udah pakai nomor lah gunung eta gunung kasepuhan aing keur gaji dia sekarang mau udah aing keur usaha ya rek diangkat ku malaikat rek ditimpahkeun basina aya pamalingan kebo beunang loh awas nak pek rek cenah bari nafsu teh nya awas nak kudu ya awas nak hibar koyak tiba ke urang Thaif kenapa kalarodan kenapa lain malaikat alunyak kakana kasih Allah paehan bae geus man aku teh genyur dihantam jeung gunung ieu mun bahasa urang mah kitu berilustrasi naro ai bahasa Arabna bener fi ihlaki ahli hadzal asa iya ai jengkel
nganjang kuat dihirim jok motor aing. Misal jawaban Rasul kumaha? Faqala inni arju an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullaha wahdah wa la yusyriku bihi syai'a. Uyos malaikat mau repot-repot terkedah cekak ieu mah resiko abdi dakwah. Biasa mah resiko dakwah kos kieu ulah kudu dipaehan, ulah karunya masih karunya keneh anu jahat. Sulir katakan bener harus meneladani ahlak ros rekrutan ahlak RT bisi lieur di RT ya kupingkeun katakan di jalan teladan teh ai ku eueuh deui nu kitu dalamun haja asap ya balik ti dia mobil misal dikembesan saopatna panggih jeung kapolsek kunaon eta kieu kurang karang tengah dikumahakeun dikembesan hayang kumaha kiai ulah kudu dikukumahakeun ulah sampai teu diduruk kiai ganyo eueuh nu doang nabi matakan nabi sok dipake telan nanaon kita nurutan wa malana illa tibau ahmada da eueuh doang kitu ulah pan urang we lamun bagi ka deui geus kitu datang mereka bela bari kuat atoh kan ranjang kabelah diturunkeun ya salah manehna geus kapentingan datang ka lembur ngomongna lain Pak nah pamuda urang teu lagi ditantang ku lembur itu eor bae lembur batur diduruk longok dia eta aya boga ka mejus sorangan dia bu gondrong atau begamar salender ya koplok iya aya iya nya bedul pakai sepakuran kieu hulu terus ya terus ya aing lain mana kotok teh terus ya terus jam 2 arena ya hampura jam 2 kenapa saya meureun di imah ya hampura kasadayana hiji mun aya nu ngomong goreng ka urang kajenting bener ngomongkeun goreng ka urang ulah dilayanan teu kudu dibales ku urang buah buruk mah teu dianjur ge raga hijinya jeung lamun urang nu ngabales wal imbang yaitu mah tanaga dari tanaga beko kena Allah nu turun tangan ya jeung lamun jahat dibales jahat tidak akan ada perdamaian yang ada pertumpahan darah berkelanjutan. Kumaha Nabi nyariosna ini arju ulah dipaehan teuing resiko dakwah abdi sugan nu ayeuna ka aing teu iman malenogan aing mah panjang tali aisan sugan mereka anak incuna mah arariman ka aing iya cik Imam Musa al-Azimi doa nu ieu dijabah ku Allah buktina mana Abu Jahal kafir ngamusuhan Nabi teureun paeh lagi kafir anak nama asup Islam iman ka Nabi Muhammad jadi pejuang Islam pembela Nabi Muhammad namina Sayyidina Ikrimah lain eta bae Umayyah bin Khalaf musuh Nabi Muhammad kafir paeh lagi anak nama asup Islam iman jadi pejuang Nabi Muhammad ngabela Nabi Muhammad di medan perang ngaranna Sofwan bin Umayyah lain eta bae As bin Wa'il tukang ngaledek Nabi dengan sebutan Abtar teureun-eureun ewa ka Nabi paeh lagi kafir anak nama asup Islam iman
jadi pejuang Islam sangarana Sayyidina Amr bin As lain eta bae Walid bin Mughirah penentang wahyu Allah musuh bebuyutan Nabi Muhammad paeh lagi kafir anak nama asuh Islam jadi pejuang Islam malah jadi panglima besar tentara Islam di zaman Nabi Muhammad di Madinah muka sebut Sayyidina Khalid bin Walid. Ieu pelajaran ka urang teu setiap anu bajingan kolotna anak nage bajingan wah bikang kereng amat aing sararieun aing mah eta mah asana ngising nage mun teu tai tah makanya orang tuntun ya para kiai bisi ngarana ge masyarakat lah ngarana ge jelema loba ya nu kieu nu kitu nu hae hareupeun tukangan manongengan oh my god urang jalan lurah rok aya nu unggal peuting ilungan liwat bae eta tilak milih ka urang eta biasa kudu siap kana resiko rok kadab Masya Allah ibari ngaji pan urang tilak kopi nyusul besok balik bae ieu hampura para kiai pada eta masyarakat punten kadang pan kurang diajak karena ibadah gitu berarti teka cara karena main bola kompetisi teu digeruan kita datang bisi di dia nu kolotna bajingan teu beurang ku arah ulah didoakeun pae nya didoakeun soleh sungan bae bapana bajingan anakna jadi ajengan mustahil kaji bapana bajingan anakna jadi ajengan buah ge lamun ragag tara jauh tina tangkalna eta mah buah buruk buah bagus mah kabawa ka imah lu bapana kiai ge anakna teu ngaji mah wah tuan bisa ngaji kiai ge bapak dia mah lain mah rebah ku merek tuang kaleng merek nama biskuit kohwan eusina maranginang benar gudang garam eusina marokok lain uyah makana ieu akhlak Nabi urang turutan mun manggih ka nyeri sabaran insyaallah eta kiparat penghapus dosa aya dosa nu teu kahapus ku salat aya dosa nu teu bisa kahapus ku istighfar hapusna ku nyabaran nalinga manggih ka nyeri hiji nu kadua batur jahat ulah sok dibalas ku jahatnya mun pamajikan ka salaki goblok ulah dibalas goblok kumaha kuduna ngeunahnya sakeur penting ditumpahkan ku nu goblok gitu mah cik pamajikan anjing kesrek sia salaki kamu mau ya nikah sama anjing kesrek ulah dilayanan ulah bisi sarua anak paham komo lalaki cenah ngalawanan bikang duwir bikangeun teu gagah wah mula ngalawan bikang mah lu bisa ngalawan bikang mah malaikat Ijrail doh bikang mah surut nage dua luhur handap surut luhur jeung ajak basga nu handap jeung mentah hampura pan aya alek kelib cimanda teh lin di ciduhan usap disurungkeun udang di udang lumpat aya keneh jeung lolos kecuali nyandi rebang karak ngelin ieu mah lain karak silat kutak kitu bae ugu batur rek mere sembako itu dah terjadi bae sembako na goblok ya ulah ngagedekeun adat ya abi ge sarua lain jalan bener jalan geus bener bawa tengah penting dengan kejo ka karang tengah
urang silih elingan baiknya meneladani akhlak Rasul. Naon akhlak Rasul? Dijahatan tilok males jahat, dijahatan malah ngadoakeun cager kanu ngajahatan. Hayang teu nyenangkeun Nabi Muhammad. Hayang teu Bu? Hayang teu diidolakeun ku Nabi Muhammad. Caranya mudah. Maafkan orang yang pernah melukaimu. Sabar ya Dek. Jeung popotongan kudu ngadulur. Allahu Akbar. Esenya wios kajaro digogoreng, diomong-omong goreng, losan bae. Pokoknya mah jadi jaro mah ulah make hate rok, kudu make batu bate rok. Ulah baperan. Urangnya asup ka rumah tangga, ulah make hate, make batu bate. Kan bikang ada tujuan jeuh kan. Boleh marah, gua wok bae di urang ge. Tuh, kadenge kasaksian kana biak kotok-kotok mah teh. Abdi kadang-kadang pamajikan sok nyarios kieu ka sepuhan. Lamun neng ngajak pas ya, lawanan ge, jadwal nu edan ngomong sorangan. Karena di lawanan, ubandir. Lamun pamajikan nguang, ulang ambulan pan lamun ngaguru. Abdi mah tara bilayanan, sok ditempokeun bae beungeut mah. Bari nempeh bae, ngeun dina hate. Cik aing ieu pangeran kaur bae nyeun beungeut doang dia. Pokona mah manggih ka nyeri, manggih ka riweuh, manggih ka susah. Ulah sok dilayanan. Deulekeun, di hiji lembur sok aya masyarakat nu kieu. Sifatna ngelehan, losan, hampuran, aya nu kitu. Eta nu gagah mah, lamun paeh kajenting puluhan tahun. Utuh dia jasad itu. Nah sebabnya kolbin salim, hatena bersih. Misal cik anakna, anak ya, anak TK, gelut di TK, digugulukan ku kolot tak koplok. Anak nama geus berpelukan deh. Kolot nama pahewan kan, ulah. Sok aya di lembur nu kieu, nu bager teh keluarga nah ngelehan, losan, hampuraan. Cik anakna, "Ma, aceng mah mung sakola, oke kunaon?" Dolo hulu jaran nol. Asal ditanya, geus mitra sia encan, gua lotak. Jenol mah. Eta indungna ngomong kieu. Teuing kaset, hitung-hitung ceng-celengan ganjaran. Ulah dibales kasetnya, didoakeun ku emak sing salamet dunia akhirat. Urang mah jalma leutik, teuing pake kekesen bae ku batu. Ridokeun kaset jangan lawan urang mah teu mahi. Nya. Ridokeun bae kaset. Eta deulekeun dia nu kitu. Paehna ge utuh jasadna. Malah nu kos kitu anakna sok sararukses. Angkatan darat tuh jadi angkatan laut tuh jadi angkatan udara. Wih angkatan pakaian ya hujan. Ya, aya doana supaya hate urang losan, losan, hampuraan, embung males nih, embung ngabalas karena kejahatan batur, sabodoan, losan, aya doana, eta deui, aya deui, ayo babarengan supaya aya ilmuan ya. Gana ieu. Bener sararian cenah. Bisa diloloh ku aing mah. Ke salaki nyandung di losan. Iya tuh ganjaran. Eta mah kadinya bae nya. Hayu babarengan supaya hate dibere hampuraan ka batur teh. Dibere ulah dendaman, musuh politik urang jadi jaromah anak urang rangkul bae. Gede ta ganjaran. Hayu babarengan direkam bila perlu. Allahumma ahyi qalbi ba'da mautihi wasabbitni ala ta'ati
Allahumma ahyi qalbi ba'da mautihi wa tsabbitni ala ta'atika. Allahumma ahyi qalbi ba'da mautihi wa tsabbitni ala ta'atika. Di alasnya pantas salat tilu kali. Oke, urang eta kanu karar itu hampuraan cuekan. Hanya urang ke mikiran hayang bener sholat, hayang bener awak, ke mikiran gitu. Ya, mudah-mudahan ieu sing jadi papanang hati ka sadayana. Ya, sanes waktos urang biasa tepang deui. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.